Nur. Keur naon ente? Ya. Naon? Maneh keur naon? Kieu wae urang mah ngadagoan ieu babaturan. Sia mah. Ditanya, yeuh sing bener nanya ditanya teh. Maneh keur naon maneh? Sia sia. Keur ngajedog aing teh tadi ge di dieu. Oh, keur tukang pencet. Alus hey. Dag. Ya daripada maneh luntang lantung teu puguh, urang pangmuakeun roti tuh ti ditu nya. Siap. Heeh nya. Pas ke kalem nya. Heeh. Tungguan nya. Heeh, siap. Oh, kade atuh Kang Ade. Anjing. Goblok. Gurunya. Didagoan di dia. Sinarieun euy, bener kitu ieu teh, ngadenge jadina teh. Alah goblok. Kalau awewe si budak goblok itu. Ya, Nur tah si Esti. Nah, mawa si Esti. Urang mah di tas teh minta mawa roti. Pan heuh ieu si Esti saha tuh? Aya naon Mang Nur? Atuh da salah nitah nu budeug. Lain sugan teh geus cager, padah tadi mah dititah meuli roti kurang nyambung ngomongna teh. Wah, ente kawas wani wae dicandung anjing. Aing ge nu hiji eueuh kabur anjing aing ge. Ulah hayang cudang candung si Nur sia teh. Salah sia mah. Kita pada mawa roti, mawa si Besti. Balikan deui, Cong. Ah, salah. Ah, lain si Besti. Lain, mawa roti aing mah. Anterkeun deui ulah ieu. Ya heuh anterkeun deui, Cong. Hah? Anterkeun deui. Bung aing mah si carekan bawa ke Bogor. Allahu Akbar. Ajakan deui deui. Bawa anterkeun deui atuh itu. Itu butuh mah. Suka teh butuh bener ah mana-mana ngagawekeun we. Tungguan lah tuh nya. Oh, gua mau bawanya. Duluk-duluk eta mah saha deui si budak. Iyo Nur. Tuh Mang Jek si Nur. Eh naon Nur? Aing mah nitah sate nitah mawa roti. Nah sia kalah mawa Mang Jek deui wae ieu. Roti ai sia tuh nah ai sia naon? Cina aing teh ka dieu ka maneh Nur. Ah dasar goblok sia mah. Yeuh Mang Jek dengein kupingin ya. Hah. Aduh, naon? Ripu aing ngomong budak mah. Ya, Mang Jek. Sia nu budak mah budak-budak ka aing. Cek si Nur tadi ka dieu cenah aya perlu. Yo, budak. Cek si Nur maneh teh mawa roti. Lain teh mawa aing anu kasep kieu. Goblok ayo anterkeun deui. Aing teh nyaona naon? Tah, anjing anterkeun sia. Ripu anjing ngomong jeung budak mah. Kumaha tuh ya Nur? Duh. Maneh anu budak bae sia teh maneh. Oh, si Nur hayang nyandung. Itu saksian kurang. Ya. Si Nur. Oh, ngomong saya Mang Nur. Goblok. Roti gitu Mang Jek anjing sia mah. Goblok sia mah anjing.